Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Semangat pagi. Semangat sadayananya. Langkung tipayun simkuring sejak ngahaturkeun nuhun. Tangtosna ka Gusti Allah anu atos nyempatkeun masihan kasehatan kangge urang sararea nyabahnya urang tiasa kempel dina ieu riungan nyaeta gelaran napak jagat pasundan miang tandang. Kabayang urang wae do ngarasakeun ayeuna proses nyieun karyana, proses kahirupkeun teh hese. Komo deui baheula sepuh-sepuh urang anu ngahaja nyieun formula gembyung geujing ronyok tutung ulan betapa hese. Ta ayeuna urang tinggal nuluykeun wungkul gitu jigana lebar lamun nuluykeun saukur sakadaek sakasampeurna. Jadi intina mah pendapat Kang Ega mah meuling urang serius deui. Kita hidup di alam dan semua bisa jadi inspirasi. Jangan lupa berkesenian itu saling menginspirasi. Ketika kita berkarya, karya itu masih terpengaruh atau masih terkontaminasi oleh karya-karya yang lain. Itu saling inspirasi. Jangan sampai ini karya saya. Jadi sekali lagi, baik sanggar tari, ya lingkung seni, komunitas ataupun apa namanya yang berbentuk seni, bahwa ide sebuah gagasan sudah tersedia, ya di alam. Dia punya akun Instagram, tetapi dia tidak konsisten. Jadi dia uploadnya tuh jarang-jarang. Nah itu seharusnya kita konsisten. Jadi kalau perlu setiap hari agar kan orang yang melihat juga, wah sanggar ini aktif banget ya. Wah sanggar ini ternyata bagus ya, seperti itu. Jadi intinya kita harus konsisten mempromosikan diri kita atau sanggar kita di sosial media. Aku ayana kegiatan NJP kamari di alun-alun 2018. Alhamdulillah dampakna apakah sanggar Waitalata anu tadi teh apal di mana Waitalata teh nya coklat kita salah sahiji wadah anu bisa meureun anu tiasa ngarangkul ti kawit aya sanggar-sanggar padepokan lingkung seni. Coklat kita napak jagat pasundan. Miam.
Hatur nuhun. Itu gunaon Mang Junnya. Sidikan teu apa naon ieu teh? Asa beda di nu lain. Ah, dulur coklat. Urang tos nyaba deui abdi sareng Mang Junjun. Tapi ieu ayeuna abdi teh nuju di kota paling seram di dunia. Nah, bisa kitu. Di mana ieu teh? Kota Ganas. Oh, Subang. Pokoknya mah pasti penasaran. Ya. Urang duaan bakal ke mana? Pokoknya mah nyaba terus. terus ya, Pak. Go ke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes, mangat lebat mangat salit. Pak, aduh. Mahaji, aduh. Sadayana. Ya teh bade sadara mah naon ieu teh? Ya, pada ngadamel papai. Oh, papais. Pas pisan. Apa papais Mang Junjun? Aya anu dina tubuh tadi pan. Oh, Nya. mau di payun meten ngatu. Mohon, Aya mohon, gambar eta teh papais. Papais. Mohon abdi ka dieu teh. Hoyong terang naon bentena papais atau di papais seci saat ieu sareng di sanes gitu. Ya mah papais kekenging dijual meulikeun. Kajabi kieu lamun aya anu peryogi ya Pesen. papais. Ya abdi gaduh atos sakieu kanggo meser beas, kanggo meser gula, kanggo meser mangga ya dijual meuli mah moal bisa. Eta upami jalmi ngajualan papais kawalat. Kawalat dugi 3 kali kitu nyariosna. Papais teh dihartoskeun teh namanya teh naon Maji? Papais Papais. Tapi pangagem pangagem palengkap. nya pangagem. Manjur mangga lajang terus di. Terus itu teh bahan-bahanna nu langkung naon teh? Bahan-bahan unggulan upami ayeuna mah disebat teh. Naon mah gua haji nu teu aya gitu. Nah, tekan unggul-unggul ya masih patosna beas, hiji beas, kadua gula, katilu kalapa, kaopatna daun, kalimana suluhna. Suluna. Atana pigasna Maji. Jasna. Tah, Pak RW abdi ka Pak RW. Anu ngajantenkeun spesial pisan papais cisaat teh mugikeun ka di damal tuguna sagala. Naon Pak RW? Spesial nama jantan hari di Cisaat mah tekenging dijual belikan. Tong dijual belikan. Kami jual belikan ka deta. Terus kaduana mangrupakeun kue naon ciri khas Cisaat. Leres. Jantan didamel lagi teu ku daun cau, mung ieu ku daun Bangban. Abdi mah bade ka Pak RW pangitan. Mangga Bang Jun. Nah di unggal acara naon di Cisaat teh bet aya nu ngadamel. Nah, ari ngadamel mah bebas, mung aya acara-acara nu tertentu. Sae Terus nikahkeun, nyunatan barangkali gitu terus Dinten hari 40 dinten gitu tahu kakara ruatan terus boboran kakara didamelkeun Aya tuh orang geus abdi ningal proses mangga mah
Mang Jun. Mohon. Ekces, jentre, atra, pertela, pokoknya mah anu nembe diuningakeun ku Bu Haji, kumaha Haji, sareng ku Pak RW nya. Pokoknya mah abdi mah ti keluarga NJP ngaturkeun nuhun Haji, terus dipasihan infona kanggo khusus kanggo sim kuring ti keluarga NJP umumna kanggo sadaya nu nonton panginten kitu. Kami sadayana dulu coklat. Mang Jun. Itu kumaha? Pokoknya mah kurang nyabat terus. Terus nyaba. Go kid. Takar gula sesuai selera. Kopi gue, kopi Tubruk Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Aduh, HP baru, alhamdulillah, untuk dipakai sapopoe. Aduh, Hade, terus abong-abong HP anyar. tong ribut atau jimot, ya nomor eta kirimkeun buru. Nah iya. Nganggap sepi, balawora lunas atuh. Ya, tapi ngomong-ngomong eta ece ieu ayeuna kan ibu-ibu di pasar di mana kerarame masalah IG ting Instagram. Pangneangan keun nu urut lah. Eueuh atuh IG mah. Instagram kita mah lain eta mah kudu nyieun. Abong HP anyar, Cie. tapi teboga alamat email nah abi mah. Oh, adi foto. Aduh lah. Cis kacang buncis eng. Adanya. Oh. Mau ngaguri nyai. Aduh ramenya. Ieu lebar kuota rea. Nya atuh. Nya omat. Sampurasun. Sampes. Aduh. Aduh, karena rasa itu nuju teh saha. Saya prima nuju ka mana? Ieu teh ka mana? Aduh ka teh. Lain eta PRT beda pisanannya. Aduh eta disisiran. Aduh. Buluna teh. Ngan aya 2 lembar oge. Bade aya pikir saya naon PRT? Gagah. Ya ieu teh Pak RT teh ngahaja ieu teh. Dongkap ka dieu teh manawi cepopon bilih janten hoyong janten Bu RT. Ente abi mah moal. Lumayan ngeunah. Nya ente moal hoream kampanyeuna abi mah. Sanes kampanye maksud teh janten kieu. Kumaha? Ari ayah teh. Ayahnya Bapak maksud teh. Sok izin upami aya rapat di kecamatan. tuh. Kumaha Pak? Torojol Bapak Camat sareng Ibu Camat. Leres. Torojol Bapak Lurah Sareng Ibu Lurah. sareng Ibu Lurah. Leres. Aduh torojol Bapak RW sareng Ibu RW. Nuhun. Tah ari torojol Bapak ngagilincing nyalira. Dacan kedua pasangan. Tah eta macan teh. Oh, terus hubungannya sareng abi naon? Ya, iya mah. Bapak punya keinginan ingin naon, Pak? aduh, naon tah? Naon duaanan. Hah? Cek. Pak RT aya naon dia samping ka dia? Pot kieu Bapak teh ingin ingin pulang we ah. Assalamualaikum. Aduh. Pak, PRT. Biasa. Kumaha teu puguh pisan? Baik, Cek. Kunaon Pak RT? Teuing teh jawab. Orang jadi RT, Ibu RT, lu kampanye colok abi, embung abi mah. Oh, gorena gesan hoyang nyolok euceu atuh. Anyapan kampanye mah kudu nyolok itu embung. Bener. Cek aja buka HP si euceu euy. HP anyar. Hei, merekna sungsangnya eta. Lawora. Foto lah, selfie. Cok. Cheese. Cek, Aya HP anyar mah terus we. Oh, si Cek. Cek. Selfie. Dengekeun. Eta HP omat ulah ditunda dina deket dada. Nah, kan? Biasana daerah pegunungan mah hese-sinyal. Ka mana wae? Lain dia si Pak RT Sampurasun. Lapes. Aduh, kayak prima, aduh. Aduh, Kang Budi. Oh, Kang Kim. Kamu nih, Makimum, mana
Kang Kimung, Kang Cek. Budi. Biasa ah. Siap. Aduh, Prim. Ulan, mencepat. Nah, di mana ngahaja disampur itu teh? Ngahaja nyamper Kang Budi sareng Mang Kimung. Oh. Dan nuju ningali teh ngaradu bako. Alah. Terus nuju ngaroprek karinding. Walah. Ajakan deh dia we urang ngalah ilmu nanya. Nuhun. Aduh, hatur nuhun ya Kang Budi, Kang Kimung. Alhamdulillah. Asa disumping di ka dieu Kang Budi. Hebat itu Kang Budi Darso teh ya ini. Budi dah apa? Tuh, tingali Mang Cepot. Ya. Tuh, Naon eta? nyanda koper. Koper naon eta? Ada bom. Kayak tuh. Prok, mau dibantu ya. Iya. Tolong bantu ya para seniman pada susah Mang ya. Kimung iya teh sabes dibuka. Dibalik. Oh, dibalik. Balikeun. Oh, kieu. Aduh. Pun, ampun, sampun. Naon prima teh jerona prima? Tuh. Karinding. Paingan meni karinding ki kana Murinding eta mah. Hah? Iya teh? Oh eta alat Oh gitu? Tah. Itu teh. Nya. Urang guarnya, karindingnya. Hehe. Tah. Ieu ai Kang Budi masuk apal wae geuningannya. Oh, nya, atuh Sok jero aya filosofina. Cuma. Kang Budi, kan ari karinding teh mainna di toel kieu nya. Di tabeuh. Tabeuh, nyebutna tabeuh. Tah, ieu tabeuh. Oh, ditabeuh. Tuh, Balik jantan- kita. Hah? Kieu nya? Balik ke payun. Oh, tuh. Tah, ieu teh aya getar-getar kieu. Apa getar asmara ieu teh? Kang Budi. Getar lebih naon disebutna getaran naon? Moal beja-beja sok comel ieu. Si prima mah. Cek comel. Waduh. Eta teh lamun dina ilmu musik, Ya. eta teh sumber resonansi. Oh. Eta engke nami tak kieu kedah apal heula saha Kang Kimung. Iya atuh. Kapan dieu teh jeung abdi teh naon cing? Naon cik? Abdi teh karek lalajo anjeunna, anjeunna teh karek mamerkeun dina pameran karinding. Olah. Ngarebu atuh anjeunna mah. Waduh. Melitina ge 10 tahun ulah sanes kaleng-kaleng. Wah. Ieu teh baru kan. Jadi dongeng jeung Mang Kimung mah resep. Kumaha tah? Karena ku Kang Kimung mah ieu nya diguar karinding teh tinu tadina poekeun meureun urang-urang teh nya jadi bray-brayan ieu teh. Tina bukuna jeung sajabina resep dongeng jeung abdi anjeunna teh kaleresan tadi nu sareng. Tapi ari ngadongengkeun ieu mah abdi ningal sanes dina suanten nya, sanes dina teknis jenis engke Mang Kimung seueur etana. Tapi abdi mah dina nilai kunaon Betawi. Tah. Jadi nilai filosofi awi teh kan lebarnya cek batur mah luas lega. Jang abdi mah ukur hiji. Naon tah naon? Yen hirup mah kudu jang cenah kieu. Kumaha? Hirup mah kudu siga awi. Leres. Nah. Manfaatnya jang balerea. Oh, mohon. Maneh lamun siga awi. Kan awi mah teu lempeng kabeh. Leres. Aya nu mengkolna. Tah. Tah hirup mah mending mengkol saeutik. Nah. Dari nu lempeng mah nu mimiti dituar. Tapi ya. Lempeng teuing mah sok dituar. Hayu barudak urang bara rengkol. Eta filosofi kade. Karek tapi anu disebutkeun tadi nu getaran-getaran itu getaran resonansi. Getar eta mah aya ngan moal patos kadangu nya upami urangna teu bari ngarenghap. Ngarenghap. Dapan di dia kedah disimpan di dia. Aya renghapna nembe aya suantana gitu. Pasti ari eta ngageter mah tangtos. Tanu aya nu alitna ning nu ngajenil tah. Tah. Anu di Nah, eta teh. Tapi kedah kieu nya. Tah. Nanya. Mohon kedah. Oh ya disadak teh sok. Eta alamat jujur teu bisa. Hese men kan karinding teh. Bisa marupna gampangnya. Engke diajar ka Mang Kimung. Nya. Tah. Tapi Kang Budi kan berarti masih emut. Kang Budi kantos ngaguar sastra jendra. Tah ieu dina sastra jendra ieu teh aya kaitanna teu karinding hartosna naon gitu. Ya, uih deui ari sadaya kecap sepuh mah pasti aya suku katana pangintennya. Suku katana aya makna.
Tak ari urang mah pan Sundanya lirat tos kagungan sastra jendranya. Upami ayeuna ku urang dipecahkeun ya nya karinding. Eta teh aya kecapka, aya ra, aya na, aya da, aya nga, sareng aya ya. Kan ya teh dibacana i-nya jadi karinding berarti aya ya na eta. Lamun hiji-hijina ka teh hartosna tanaga, ra teh nya eta sinar atau intina tina sagala, lajeng na teh seuneuna, da teh wujud anu halus, ari wujud teh nya lain nu kadeuleu dan nu kadeuleu mah disebutna makhluk. Oh gitu. Tah sok aya wujud geuning tah sajeroning hirup tah. Lajeng aya ya teh huripna. Nu mawi pami di naon cek akademisi mah dialih bahasakeun secara bebas eta teh tiasa ku urang dihartoskeun nunggalna nu maha kawasa ngaliwatan tanaga nu ngajantenkeun sora. Waduh. Atanapi pami dialitkeun deui disilokakeun deui eta teh nyaeta sora wujud nu kawasa. Eta pan tina jero eta teh karinding. Memang pami dina Sunda mah pan salaresna kedalaman makna na pangintennya da ari dina wujud seni nama rupi-rupi salah sawios peperanianna nyaeta karinding. Ai urang meningali meureun naon ieu teh awi tapi pan sepuh man teh sajero kitu. Kunaon aya etang-etanganna jeung sajabina ya eta teh kapungkur mah urang teh rada poekeun keneh 10 tahun kapungkur mah. Tah dina 10 ieu teh iku ieu dibukbak. Waduh. Dibukbak mendunia. Aya festivalna sagala ku anjeunna mah. Alah. Ngopi. Ning ngepas kieu. Bala-bala. Aya ge. Ararudud. Ararududnya. Hayu urang ngopi. Ala-ala punten-punten rada ngageser. Tak kieu aduh-aduh. Kopi mangga nyangakeun. Aya teh kopi naon, Cek? Can apalan wae. Ai Kang Budi. Nah, jeung ya non. Puntennya Kang Kimung ya. Punten. Tah, ieu mah ada keke sakedap. Duh, mau awake meniripunya kok mau baki. Ieu mah mumpung Kang Budi, Kang Kimung di dieu, abi teu naon selfie. Dia lebar HP anyar Kang Budi tinggal itu. Teu naon? Teu HP anyar. Teu naon teh sawios? Moal mayar? Moal. Tah. Nyepengan ka dieu Kang Budi. Lain. Kang Kimung. Eta layar bea ku maneh hungkulna. Nah, teh. Tah. Seri atuh Kang Kimung tuh. Sakali deh. Atuh, nu rada gayana rada hade. Duh, eta dimanyun-manyun. Nuhun. Ieu, ari kerek diapreuk di mana? Tak apaleun, ni tawe si Jimot. Iya langsung dileuet tiasa. Mangga. Upami ieu kopi kan endolita.bread. Aduh. Endolita.bread teh ngeunahna leuwih pokona mah. Hah, begitu ngaleueut teh pokona mah. Mangga. Bari ningal abi. Atuh nabi bari kopi abi. Sakadap. Bisi ngurang. Punten. Saha deui Alah, deui teh. Cece meuni bageut. Aduh. Hatur nuhun kopi gajah, hatur nuhun. Nya ieu mah. Sok kitu. Ieu teh kopi gajah, dewek Si mah. ngeunaheun. Si benci tapi rindu. Diregot lah kopina ah. Aduh. Tah. Prim. Karasa pan seungitna nya. Oh nya tuh. Jadi ai seni mah ada patulah patalina jeung rasa. Tah. Pati-pati ayeuna para karuhunyeun karya seni sapertos karinding kitu nya. Pandame naroskeun ka Kang Budi. Nya. Tah ayeuna urang teroskeun ka alina anu parantos 10 tahun ye. Ngulik kana karinding ye. Kang Kimung. Aturan Kang Kimung ah. Kula Mang Cepot. Mohon bilih tacan uning abdi teh Aldebaran ye.
Geus kaliwat kamari. Ada barang bekas. Ieu teh dalang saha teh, Batara. Oh, nu swasta teh. Tuh. Dalang swasta pajarkeun teh. Ngadalangna menang nyogok. Manya ke swasta nyogok. Geuning pada naros naon ieu teh Iya. Kapannya pasti aya nilai-nilai filosofi geuning da di Sunda makan aya silip, sinir, siloka, karta sasmita geuning aya. Lain. Hola? Karta Suwadma. Sekedar dibenerkeun. Tah aya nilai-nilai naon dina karinding Kang Kimung dina kahirupan. Waduh, ya berat ya. Beratnya. Wah. Lebih Bari terindu Marrakesh, ieu mah. beratna ge. Kita bari ngenat karindingna ya mah. Oh, Cepot. mangga sok mangga. Janten 10 tahun terakhir teh abi konsultasi seueur sareng Kang Budi, sareng Kang Rahmat Leuweung, sareng puun-puun, terus sareng Aki Sarban oge. Di Cipta Gelar nyobi ngarumuskeun naon sih nu salaresna aya tina waditra ieu gitu. Ternyata orang Sunda sapuknya Kang Budi. Bahwa alam semesta teh terbentuk tina dentuman besar. Kemudian Big Bang teh. Teori Big Bang teh. Big Bang teh amun. Nah, orang Sunda mah ternyata saurna mundur ke alam nu sateu acana nyata alam kosong awang uung tok enong margana enong. Terus terjadi geter anu ngahasilkeun sora dengung laksa keti 1000 sora tawon. Nah, terus beledag terjadilah kehidupan yang harus dikelola. Nah, sepuh-sepuh orang awalnya nyobi merumuskan tata cara pengelolaan alam semesta eta tina geter sareng dengung tadi. Pengolahan konsonan sareng eng itu akhirnya. Aya geter kan? Aya. Nah, upami geter eta teras dilakukan secara meditatif, sareng repetitif, ngageterkeun di pangambung. Upami teras dilakukan kalimdik, pengker. Oh, dieu. Nah, ke teras upami teras dilakukan teras kabuka di mastaka urang kaluhur. Oh, aya paku dinya teu. Lain. Sarakeun jeung susana wae kunti. Sugan gitu. Oh, entah. Dalam kondisi eta naon anu ku urang suhunkeun insyaallah dikabul. Oh, tah. Diijabah. Dina berkaitan ubunan teh. Nah, berkaitan dengan tata cara pengelolaan alam semesta. Didamel berbagai kitab lah dalam tanda petik. Salah sahijina nyata karinding. Kami terkait dengan tata cara pengelolaan alam sareng lingkungan hidup dibalik janten representasi gunung. Sareng ieu mata cai terakhir dina gunung eta. Ieu kan aya ieu nya. Aya nu terakhir ieu. Cecet ucingna. Jarak itu representasi mata air. Naon tadi disebutna nu eta cecet ucing. Tah, eta cecet ucing. Cecet ucing. Kadeng. Siap. Sanes cet tembok sanes. Cecet. Sip. Jarak tina mata cai terakhir dugi ka puncak gunung ieu namina gentong bumi. Terus jarak itu janten penentuan tata wilayah tina gunung ieu. Dibagi per jarak ieu janten dibagi 3. Aya leuweung larangan, leuweung tutupan, leuweung baladahan. Mitos aya jarakna engke dicecepkeun aya batas di dieu. Cep tangkal ageng sekitaran dieu Kiara, teras Caringin dan lain-lain. Eta netepkeun namina. Engke per waktos anu ditangtoskeun taruhlah misalkan per 40 dinten kedah disungsi. Kedah dijenguk dilongokan urang ieu teh. Upami 40 dinten mimiti tiasa kalongokan nilai kamanusiaan urang utama. Upami henteu kalongokan 40 dinten mimiti, 40 dinten kadua kedah dilongokan tapi turun janten maja nilai kamanusiaanna. Upami henteu 40 dinten kadua, 40 dinten katilu kedah dilongokan tapi nilai kamanusiaan urang jadi nista. Diwihkeun deui ka incu putu nu aya di dieu bade janten jalmi nista maja atanapi utama. Paminu utama kedah miara ieu ti di kaluhur, ieu ti di kaluhur, ieu ti di kaluhur. Waduh. Ieu leuweung larangan,
ieu leuweung tutupan, ieu leuweung baladahan. Leuweung larangan, larang jalmi lebet ka dieu. Kecuali melalui prosesi sabah nyata tadi netepkeun. Anu tadi prosesi per 40 dintenan misalkan, nyata namina netepan. Aya netepkeun sareng netepan. Oh. Gitu kan ke ieu kan larang lebet ka dieu, ieu akhirna janten tempatna spiritualitas. Kumaha tuh cara mempelajari leuweung larangan, aya leuweung tutupan di dieu. Nah janten kangge mempelajari ieu aya di dieu dan janten karena tempat belajar, ieu janten tempatna ilmu. Sementara ieu baladahan, baladahan mah hutan produksi kan. Laku di paculan, sing sabar gitu. Industri sabar. Ya. Baladah cecelin balado suatu kan balado. Baladah. Naon. Eta eueuh teu pikiran kana balado kalau udah hareun we. Emang ayu ting-ting sambalado. Cap keras Kang. Pami leuweung natos rampes, tinggal China aya 5 tata cai di urang. Ti mulai mata cai ka handap aya Sang Hyang Solokan robih per 2 tahun, Sang Hyang Susukan robih per 4 tahun, Sang Hyang Wahangan robih per 6 tahun, Sang Hyang Walungan robih per 8 tahun, Sang Hyang Sagara. Ieu lemah sareng cai natos beres, kayak ditetepkeun nyanten pangauban. Ruang aub kamenrung tempat berkumpul manusia. Nah, ketika sudah berkumpul kan pasti bakalan seueur kontraknya, kontrak politik, kontrak sosial, budaya. Public space. Janten we ditetepkeun janten negara. Negara aya 3, negara leutik, negara tengah, negara gede. Negara leutik anu mata caina hiji atau langkung, tapi tidak saling berhubungan. Kayak ditentukan jumlah pendudukna teu kenging langkung, pami langkung kayak bakalan nyandak leuweung tutupan, bahkan leuweung larangan anu terjadi bencana. Palingan di Baduy sok dibatas geuningnya. Dibatas bumi teh geuning 40 geuningnya. Eta usunannya. Ya pami over kedah ngalih gitu. Nah, terus negara tengah aya langkung ti 2 mata cai saling berhubungan, negara gede langkung ti 2 mata cai saling berhubungan, dugi ka laut gitu. Nah, eta janten negara engke dibangun struktur politikna spiritualitas, lambangna karamaan, ilmu lambangna karesian, laku lambangna karatuan. Karamaan, karesian, karatuan, spiritualitas, ilmu, laku. Nah, terus kayak pami tos sapuk ieu sadayana sistemna tos aya kayak ditentukeun wayah sareng wancina. Aya 5 Sri Lunggu Dunya Lara Pati. Menyesuaikan sareng lingkungan, kondisi lingkungan. Sri kerusakan alamna kirang ti 20%, Lungguh kirang ti 40%, Dunya kirang ti 60%, Lara 80%, Pati 100% kerusakanna. Nah, di Sri Lungguh Dunya bag-bagana teh entong. Tong di kitu, tong di kieu, tong di kitu, tong di kieu kumargi lestari ieu mah. Waktosna urang babagi. Teu kedah dibangunan naon. Keun we gitu. Keun we tong di kukumaha. Painten hukum anu paling populer pamali. Pamali entong kieu, pamali entong kitu. Tapi pamitos kana lara, kerusakan alamna langkung ti 60 dugi ka 80 bahkan ka 100, kebalikan dari entong, kudu. Janten di dinya tempatna doktrin, hukum, agama, matakna menjauhi larangannya dan menjalankan perintahnya. Angke aya sistem kodifikasi warna, ieu janten beureum, bodas, hideung, koneng kaluhurna. 5 4 ka 5 pancer diuihkeun ka jalmi anu nyepeng karindingna eta gitu. Janten kalangenan akhirna cecepengan pribadi. Tadi makan sifatnya sosial, tapi dina 4 ka 5 pancer dina hukum nu kalima janten cecepengan diri pribadi gitu. Ka dieu. Lain ini ngobrolkeun karinding teh jadi siga keur ngobrolkeun semestaannya semesta gitu teh. Komo tadi pas ngalongokana mah, pas ngalongokana 7 bulan mah ngolotkeun disebutna teh. Alas. Harinya wae kolot. Lain, Nah, tadi karbit we atuh. Kolot urang baheula, pola pikir geus nepi dinya. Padahal ukur karinding sagede kieu ukuranna. Bisa nyaritakeun alam semesta eta. Mundal pisan luar biasa. Gusti. Jenius kalau pisan. Tah, aya teu fungsi karinding atau perobihan karinding ti bihari dugi ka kiwari naon tah dugi ka ayeuna perobihanana.
AWD kanu tadi kan tata cara pengelolaan alam sareng lingkungan hidup anu didongengkeun di aya 14 hukum sadayana berarti kan merangkum tata cara pewarisan. Upami urang ngobrolkeun pewarisan anu paling hak pertama kali nyaeta murang kali. Jang paenkeun karindingna. Dengan harapan dari kecil si budak ieu atos memahami geter sareng dengung anu janten cukang lantaran terjadina kehidupan. Janten murang kali heula. Nah, sebagai murang kali mah kan main karinding bebas weh, teu aya pirigan. Teu naon heula gitu mah bebas weh gitu main. Janten kaulinan. Tangke murang kalihna beranjak dewasa mulai balaleger. Nyampeur istri kode-kodean kan di Cineam aya dongeng Kalamanda apa seueur pokona dongeng tentang ya parka ieu Kak punten ya kapotong dina karena pan tadi aya suara teh geuning prim kamu beger mah jadi lain gitu aji kana tara kumadi janten pergaulan kode-kodean mulai aya janten nyampeur istri kan pingit teh nya kapungkur mah nyampeur istri lamun misalkan dijawab ku istrina bahaya entong pendak misal mulai jadinya jadi baheula mah kan di baledog kaca teh nya lamun cek istrina aman cek kumaha apa itu boleh yuk hayu acuh pergaulan kan kita pendak akhirnya nikah kan pamitos nikah teh kedah tos gaduh bumi sareng lahan pertanian mulailah janten alat musik pertanian dimulai rasi bintang kidang dugi ka rasi bintang kerti karinding ditabe nah seueur anu nyarioskeun eta untuk mengusir hama saurna eta teh upami di kampung adat mah teu aya istilah mengusir teu aya istilah hama salaresna mah gitu janten tadi teh geter sareng dengung naon anu ku urang diharepkeun didoakeun bakalan terkabul ta eta teh bari nabeuh karinding bari ngobrol ka makhluk-makhluk eta kalem lain wayahna maneh lain wancina maneh ayeuna wancina urang wayahna jauh heula urangeun heula nya urangeun heula pakaya urang heula hebat tujuh sasih kan biasanya sistem pertanian tradisional mah atos kerti aya panen liren ditabeuh tah mulailah janten tempatna kangge sok ayeuna maneheun gitu wayah sareng wanci teh bangkong beurit sajabana gitu sok ena bagian maneheun bahkan membantu kesuburan tanah akhirnya itu dina sistem pertanian tapi seiring waktu sistem pertanian ieu semakin ditinggalkan mulai masuk ke industri karinding robih fungsina janten alat pertunjukan sebagai alat pertunjukan mah wah lebih bebas gitunya upami tadi hanya menceritakan getar sareng dengung dinadakeun siga ieu kan aya nu bernada gitunya sadaya cobi iya bukakeun aya da mina tilada aya a ais cis b wah sadayana lah aya notasian tilada tadinya teh prim pada ladana level 4 tim tuh tiasa dicampur sareng kendang sareng kacapi sareng suling sareng gitar sareng DJ bebas sebagai seni pertunjukan jadi ku ayeuna mah ukur jadi seni pertunjukan hungkul seni pertunjukan ya perubahan teh pangitanya tenyang Sampurasun apa mah bener be apa cepapan arju maksudna sih naon sih ujung-ujung careurik tuluy ngomongkeun coba naon ieu teh naon abdi sebagai petugas negara ye abdi negara nepikeun ka Tiporo sampean alah gara-gara cepopon Tiporos kumaha eta Pak leungeun eta mah lain suku teleponan aya teh cepopon ngaganggu pisan abdi keur macul 2 menit sekali ka abdi miss call geura aduh telepon hayang PC ai ceuli katingali PCS video call santuy nya Cuk, ieu bener nih teh kunaon ieu cepopon teh lain ngaganggu wae ieu teh Amin jeung Ajat teh ya amin angkat tinggal diangkat
Angkat. Lain, bener ya. Cepopon nge video callan wae tinggal ngegeber kieu LCD. Handphone bener. Wah, Angkat apa geus di dieu? Ari cepopon atuh. Cek, aman, amin. Weh. Ece teh among HP-nya anyar kelakah. HP teh digunakeun jeung fungsina. Di mana jauh ka Kara. Kan jauh, abi mah hariwang bisi Kang Amin can mam sok angkat. Tas di dieu geus. Ini sih kolot baheula nu video call teh. Mam, tas mam. Karunya nyaah bakat tingkunyaah. Bakating kunyah. Aceu apa katingali meureun deukeut tinggal kapipir atuh ece mah. Kahiji kitu, Ece dengekeun kudu apal waktu. Kahiji kitu, kadua kapan aman amin ti loba gawe. Ece mah dewek keur salat oge geura keur ibadah. Kumaha? Keur salat maghrib. Wah iya we teleponan. Tuluy. Karek 2 rakaat dewek teh. Angkat teh ceuk heula kagok 1 rakaat deui. Ulah ngaganggu teh ceuk. Kalakuan kitu Hareupeun teh. imah oge ieu tadi hareupeun imah tetangga pager rusak. Nah, Hayang bisa registrasi cenah manehna teh. Cek tekan pager jeung bintang. Pager tetangga diteken-teken nepi ka heuti lalap. aduh raje. Kain kitu. Geus kita era aya tamu tinggali aya Kang Budi Kang Kimung. Aduh masalah kieu bantu wae ge. Sok recep wae. Heeh. Bocah eta mah aya eta mah ye HP-na ku cece besok angkat telepon. Angkat sorangan tah. Ari cabin nelpon ka saha? Tah cece angkat sorangan. Wah, sia. Recep wae. Apa nabi dia damel deh? Nya sok aman lah ayeuna mah. Aduh, ari kemana deui? Aya dinas. Oh nya. Dinas. Kancak ya tuh. Aduh. Kancangan tuh. Sorangan deh. Nya. Yo. Kamaraek. Tulikeun cicilanana. Tiap poe teh aya we pi omongeunna teh ieu mah. Si Ece oge teh apal waktu. Ayeuna mah kamu Magimung regot heula kopina Regot lagi. Ayo. Aduh, pasti nikmat. Mariung. Jarum coklat saat tepat saat